wa jami' masyayikhin khususan Syekhuna Kiai Haji Abdullah bin Mas'ud alladzi lam yusma ismuhu naf'an mubarakan lana wa lidinika wa linasi ajma'in nafa'ana Allahu bi ulumihim amin al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala allazi la nabiyya ba'da. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la mahbuba illallah la maqsuda illallah. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim. Iftah lana futuhal arifin ya Allah ya Arhamar Rahimin. Para sepuh, bapak, wargi sadaya, nusami hadir hormatan simguring. Tibayun urang sami-sami manjatkeun puja miwah puji ka hadiratillahi rabbil alhamdulillah. Kalayan kudrati rodat manten ngalangkungan deretan tanjiji hadisanina urang sadaya. Dina kesempatan bengi salasan ayeuna masih dipaparin kegiatan kesempatan tiasa beraktivitas di tempat nu kacidang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan naon rupaning amalia aktivitas nu parantos dilakukeun
anu nuju anu bade dilakukan mudah-mudahan sadayana dijantankeun sebuah rangkaian nilai amaliyah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat salam mudah-mudahan sabab pausna dikucur gulunturkeun ka panutan alam urang sadayana yakni baginda tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ka kula wargina para sahabatna, para tabiin, itba'u tabiin, tugdugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang kaangkeun umat mantena harapan kenging syafaatul uzma kelak di mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ilmu sareng kudunya bifardiyatiha kana kafarduan sholat wa ala yatakida jeung ulah nekatkeun jalma pardon kana hiji fardu min furudiha tina pirang-pirang farduna sholat sunnatan kana sunat wajtinabu jeung kudu ngajauhan jalma al-mubtilati kana anu ngabatalkeun kana sholat. Masih nyarioskeun syarat-syarat dina sholat. Kamu bertarosan kayaknya orang bahasa lah. Jadi kayak waktu persiapkan ada yang nama ekong. Kadang pohon dari catat ya orang-orang ya lah 15 menit lah cukup kurang terangkan sesuai dengannya. Engke aya jeda kanggo bertarosan khususnya itu. Catat gaya tim ya pencatat. Biasa diwalar ayeuna insyaallah diwalar paminteu insyaallah dianjuk gitu nya. Masih nyarioskeun tentang syarat sholat. Kabari beres urang nyarioskeun syarat sholat nomor ka barang kamari teh ka 5. Nomor kalima kamari teh nya waduhulul waqti sareng kedah lebet kana waktos. Itu sah sholat lamun teu mah can asup kana naon kana waktu. Sehingga penting jam urang boga alat
anu bisa nyampurnakeun kana waktu. Sok sanajan eta perkara tadina hukumna mubah, tapi lamun dipake kana hiji kewajiban sehingga hiji perkara anu wajib moal bisa sampurna kecuali ku eta perkara, maka eta perkara kaasup kana wajib. Contoh sebagai dina kaidah usul fikih aya sebuah kaidah ma la yatimul wujub illa bihi bahwa wajibun. Hiji perkara terjadi sampurna, hiji kewajiban moal bisa sampurna kecuali sampurna nate ku eta perkara, maka eta perkara teh hukumna naon? Wajib. Contoh berarti alat anu bisa ngajadikeun nganyahokeun kana geus asup waktuna salat, contoh misalkeun naon? Jam. Maka hukum jam, boga jam jang urang eta bisa jadi wajib hukumna. Gitu. Lamun teh mah eta jam dipake jang apal karena asup waktu naon? Salat. Sehingga moal bisa sampurna urang mengetahui kana naon? Karena waktu salat ieu geus asup atau encan kecuali ku naon? Ku jam. Berarti jam teh bagian penyempurna kana naon? Kana naon aktivitas salat urang wajib kan. Maka perkara nu tadina mubah hukumna ketika disandingkeun kana perkara anu wajib sehingga eta perkara anu wajib jadi sampurna ku eta perkara, maka bahwa wajibun eta perkara teh bisa jadi naon? Wajib. Aku seperti kamari syarat tina salat teh kudu naon? Nutupan aurat gitu. Sehingga lamun teh mah jalma gitu moal katutupan kecuali ku sarung, maka eta sarung boga sarung wajib hukumna. Sok sanajan asal pokok boga sarung teh mubah, artinya mubah teh meunang rek boga rek henteu ge. Tapi ketika urang rek salat mesti kudu ditutupan aurat urang, maka sesuatu perkara anu nutupan kana aurat eta bisa jadi wajib. Sok sanajan tadina hukumna naon? Naon mubah gitu. Akur dina waktu ge. Berarti boga jam teh yaitu bisa jadi wajib hukumna lamun teh mah dikhususkeun. Yaitu lamun teh mah urang moal bisa apa karena waktu salat kecuali ku naon? Ku jam. Maka jam eta teh naon? Wajib eta gitu. Jadi setiap perkara anu nyampurnakeun kana naon? Kana kewajiban, maka eta teh hukumna jadi wajib gitu. Seperti halnya orang nutupan aurat, baju, ya, sarung, itu sok sanajan asal hukumna mengubah eta teh. Itu ya. Ya seperti halnya tina urang aurat. Itu kan nutupan aurat. Pakaian anu diturunkeun ka Bani Adam teh tilu rupa. Hiji jang nutupan aurat, kedua jang ngaginding, katilu jang naon? Takwa, itu khasyah. Oh, beres eta. Termasuk rukun syarat salat nomor salajengna wal ilmu bi fardiyatiha. Nomor salajengna syarat salatnya jalma mesti kudu apal bi fardiyatiha karena kaparduan salat. Syarat salat nomor kagenep wal ilmu mesti jalma kudu apal bi fardiyatiha karena kaparduan salat karena rukun salat. Bahkan
apal kana fardu salat lain. Dawu Imam Syarqawi mah sanes sakadar tina salat tunggu, karena setiap nilai ibadah anu sanes mesti salianti salat mesti jalma kedahu ninga kana naon. Karena kafarduan eta ibadah, karena ilmuna eta ibadah. Naon sababna? Bari kieu. Rek kumaha jalma bisa gitu nyampurnakeun kana hiji nilai perkara lamun teh mah teu apal kana eta perkara. Gitu. Rek kumaha bisa jalma nyieun gitu adu kanu alus gitu. Lamun teu apa sabaraha ukuran aduk nu alus teh perbandingan kesik sarori teh semena mun hayang aduk nu alus teh sakumaha. Tah itu tidak akan terjadi ketika orang teu apa kana hal eta. Meureun asal-asalan we gitu. Nah yang awet semen meureun lah cukup meureun saemer jeung sarori. Ketika hal itu terjadi asal-asalan anu dipilampahna dipidamel maka tong aneh hasilna ge pasti bakal naon? Asal-asalan gitu. Loba teuing semen ban goreng gitu. Itu teh mata karuksak gitu. Karena mata pencaharian. Dobol bandara tuh bating semen sasak kayak kesiksa rori kan. Wah berarti anak tuh manor rugi. Atuh saeutik teuing nya kitu meureun kana hasilna ge moal maksimal. Ya tina sarori urang supaya awet semena sanawan sasenok moal karasaan urang gitu. Hasilna ge kunaon diaduk teu napal-napal wae si oreng gitu. Bahkan hal ini bisa menjadikan sebuah inspirasi karena kehidupan orang sadaya ketika naon rupaning hal nu terjadi ka diri tanpa mengetahui sesuatu halnya nyatong aneh gitu. Terkadang orang salah sikap mungkin ketidaktahuan. Maka dalam hal ini termasuk syarat sholatnya mesti jalma kedah hafal kana naon? Karena fardu sholat, karena rukun sholat. Sabab engke kapayun rek kumaha jalma bisa ngajaga karena sesuatu perkara lamun teh mah urang teu hafal gitu. Ieu teh fardu gitu. Bahkan cenderung ada kekhawatiran syarat salajengna wa alla yataqida fardun min furudiha sunatan. Syarat salajengna mesti jalma ulah nekadkeun gadeh. Bahasana ulah nekadkeun. Ulah nekadkeun kana hiji fardu min furudiha tina pirang-pirang farduna salat sunatan ditekadkeun sunat. Jadi ada kekhawatiran ketika syarat nomor kagenepna teu cumpon, maka aya kahariwang jalma bisa wae gitu. Nekadkeun kana hiji pagawean dina salat anu sipatanana fardu, anu sipatanana rukun bisa ditekadkeun kana naon? Kana sunat. Kenapa? Sababna apa? Gitu. Dalamun apa mah moal gitu. Maka nomor kagenep jeung nomor katujuh ieu sangat naon? Saling menguatkan. Artinya ada kekhawatiran, aya kahariwang dawuh musannif, maka nomor kagenep mesti jalma kudu apa karena farduna salat. Kunaon? Sabab dikhawatirkeun lamun teh jalma teu apa karena fardu salat, karena rukun salat teu apa, maka dikhawatirkan terjadi sesuatu perkara anu di pihak hareup. Mana? Termasuk nomor katujuh jalma ulah nekadkeun kana hiji fardu tina fardu salat ditekadkeun naon? Sunat. Nah, hal ini mungkin terjadi ketika wal ilmu bi fardiyatihana teu aya. Ketika orang teu hafal kana rukun. Ya urang kumaha bisa ngajaga kana hiji perkara lamun teh lamun urang teu hafal kana eta perkara. Eta. Ya bisa kumaha ngajaga ngamanfaatkeun karena cikopi ngeunah itu lamun urang teu apa bahwa eta teh cai kopi beda hideung disangka oli ya. Nah, bisa wae kan hari ku teu apa mah bisa saja. Jadi segala sesuatu itu mungkin saja terjadi gitu. Maka nomor kanaon
nomor kagenep mesti jalma kedah uninga karena naon fardu sholat. Sabab ku apal eta akan memaksimalkan ngaminimalkan karena hal-hal anu terjadi diantaranya syarat ketujuh ulah nekatkeun karena hiji fardu sholat karena pirang-pirang fardu sholat ditekadkeun naon sunnahnya tegas nama mesti jalma kudu apal karena kaifiah naon sholat gitu. Maka lamun teu apal insyaallah fardu syarat ketujuh ya akan kahandle dengan sendirinya gitu. Ngan lamun teu wal ilmu bi fardiyatihana ge henteu apalna ge henteu, maka besar kemungkinan sesuatu hal yang mungkin ulah dilakukan pasti dilakukan. Nah bet kitu teu apal. Nah gitu. Jadi kudu apal ieu memancing gitu kesalahan-kesalahan umatak bisa terjadi. Tak mesti kedah uninga karena rukun sholat jauh deh meureun apal nanti kuladang naon belajar gitu. Tidak begitu saja ujug-ujug turun di langit gitu, tapi ada sebuah proses yakni dengan tata cara belajar. Maka pantasan dawuh Rasul talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat, diwajibkeun neang ilmu teh. Untung nu diwajibkeun teh naon? Neanganana teu diwajibkeun bisa. Kabayang lamun diwajibkeun bisa tong boroning sa antara jagat saurang di urang di kampung urang. Sa RT lah jauh teuing. Diwajibkeun bisa ngaji berdua kumaha nandangan dosa. Antenan Rasul langkung uninga gitu. Matak nu diwajibkeun teh naon? Neana itu ikhtiarna kewajiban orang mengaji bisa jeung teu malin urusan orang dah hakikat ilmu memiliki Allah Ta'ala. Maka cek kamari dipayun kantos dibahas tentang ilmu ini adalah semuanya mempunyai hak, tepandang si kismin, tepandang si kaya, tepandang bodoh, tepandang pinter, kabeh ge ngabogaan hak. Jadi jaminan jelma beunghar boga ilmu teu saeutik kan. Jelma beunghar tapi tidak berilmu. Teu jaminan jelma pinter boga ilmu teu saeutik. Otakna pinter tapi teu boga ilmu. Ya. Artinya teu aya jaminan tentang hal itu. Tapi semuanya juga mempunyai hak gitu. Jadi can pantes naon perkara aya nu aya di batur eta pantes yang diri gitu. Saya eta mah kitu bisaan masang keramik teh tereh gitu. Heuh jang manehanana gitu. Tangtos jang urang mah buating pantes buating teh jang urang gitu. Posisi eta teh. Duh, Mang Ekong ganjang ngumian motor hiji teh. Gitu. Pantes teh jang Mang Ekong, jang urang mah teh pantes teh gitu. Artinya non posisi anu dibikin ku Allah kabatur eta moal mungkin dibikin ka urang. Maka manfaatkeun naon rupaning perkara nu aya nu dibikin ku Allah ka diri eta ukuran nu pas nu terbaik jang diri. Maka kewajiban urang yang naon ikhtiarna gitu. Jadi Allah itu mencintai sebuah proses bukan tentang betapa besar kesuksesan seseorang, tidak. Tapi Allah itu mencintai tentang proses yang dilakukan seorang manusia. Jadi ikhtiarna eta gitu. Dan termasuk terjadi ukuran gitu berlimpah na kahirupan dunia nu dibikin ke seseorang eta nembungkeun kana kamuliaan henteu. Tapi orang-orang pilihan Allah itu justru biasanya sok naon sok dijauhkeun dina hal eta. Karena dengan tambahnya nilai keimanan. Tapi eta teu bisa janten naon, janten patokan sehingga menjadikan sebuah sikap yang tahkim urang nya saha urang teu aya teu tiasa. Nah itu kan jadi syarat nomor genep mesti jalma kedah uninga karena fardu salat.
ku apalah jalma kana fardu salat kana rukun salat tangtos akan terhindar tina segala sesuatu hal anu matak naon anu matak ngabatalkeun kana salat. Jadi rek kumaha jalma bisa ngajaga kana hiji perkara anu alus lamun eta urang teu apal kana eta perkara. Sebab ayana acuh teh gitu, ayana hare-hare, ayana teu apal teh gitu, ayana cuek teh ku akibat teu naon teu apal gitu. Tapi ketika orang tahu kana hal eta teh nu matak kajadikeun hiji kasampurnaan dina pagawean urang, maka insyaallah pasti bakal dijaga. Wala yatakida fardon min furudiha sunnatan. Nomor katujuh kahade ulah nekadkeun hiji fardu tina pirang-pirang farduna salat ditekadkeun sunat. Contoh seperti mana takbiratul ihram, eta kan termasuk rukun salat. Gitu. Allahu akbar. Gitu. Terus nekadkeun dina hate urang bahwa takbiratul ihram itu sunat hukumna, eta teh batal salatna. Gitu. Nah, hal-hal seperti halnya itu mungkin aja terjadi karena tenawan teu apa. Maka dibentengi nomor kagenep wal ilmu bi fardiyatiha. Jang naon, jang ngahendel bisi terjadi hal-hal seperti halnya itu. Contoh seperti mana naon deui nya. Nyalobalah gitu. Fardu-fardu salat gitu. Seperti halna dina tasyahud, kahana ina at-tahiyat. Eta tasyahud akhir itu termasuk rukun salat. Nu asup dina tasyahud itu siji tasyahud itu 2 kalimat syahadat. Termasuk rukun dina tasyahud teh maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Maka huruf anu aya dina tasyahud eta kudu sesuai dengan makharijul hurufna. Dina asyhadu alla kusya lain kusin ashadu itu akan merubah karena naon karena posisi sesungguhnya makna sesungguhnya kunaon begitu lah da sunat ya misalkan nekadkeun kana rukun hiji rukun ditekadkeun naon karena pagawean sunat eta batal salatna gitu. Ya seperti halna kitu nekadkeun urang misalkan asyhadu alla lain ku syah tapi ku sin gitu. Eta kan harus serobah maknana. Asyhadu itu kan yang dimaksud adalah nekadkeun gitu. Nekadkeun diri gitu. Asyhadu alla ilaha illallah yang dimaksud adalah ai anta takida tegasna nekadkeun jalma bahwa teu aya deui pangeran nu hak ditaati parentah jeung laranganana illallah kecuali Gusti Allah. Di urusanna hate eta. Tapi lisan ini akan membantu karena posisi hati orang. Ketika orang mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah itu membantu gitu. Kayak kapayun dina rukun salat bakal kabahas. Nah, itulah. Jadi mesti jalma ulah nekadkeun kana hiji fardu tina pirang-pirang fardu salat ditekadkeun sunat kumaha gitu batal salatna. Bagaimana antisipasi untuk hal ini? Maka ruku syarat kagenep mesti kudu tahu urang. Wal ilmu bi fardiyatiha, dengan mengetahui tentang rukun salat, tentang syarat salat, maka insyaallah kemungkinan anu tadi akan terhindar dengan sendirinya. Nomor ke-8, nomor terakhir syarat salat teh wajdinabul mubtilah. Mesti jalma kedah ngajauhan tina perkara anu matak ngabatalkeun kana salat, seperti halna manjangkeun rukun anu wajib pendek. Pan kitu dina rukun salat aya nu rukun nu kudu panjang, aya nu kudu panok. Gitu. Ataunya ngabatalkeun seueur hangge bakal dibahas kapayun dina pembatalan salat. Artinya kieu, jalma moal bisa ngajaga kana hal-hal eta nu mata kabatalkeun lamun urang teu naon, teu hafal gitu. Justru akan terhindar tina pembatalan salat ketika urang naon? Hafal. Kunaon eta salat bari hitut ban batal. Udah teu hafal sugan teh hitut teu naon. Ku akibat teu hafal.
Coba namun apa? Pasti ketika orang keur salat hayang itu pasti ditahan gitu. Sabab wajib nahan itu, nahan ngompol dina keur waktu salat. Kecuali lamun teh mah geus teu tahan pisan, eta wajahna batalkeun. Matak makruh hukumna nahan ngompol atawa nahan hitut lamun samemeh komat, memeh komat. Makruh ulah ditahan meh komat misalnya adan atau misalkan 10 menit kana adan ya hayang ngompol lah kagok roream tiris dah kade makruh eta hukumna. Hayang ngompol teh teh micen penyakit hitut teh teh bedul batur mah hayang hitut teh pan puluhan juta marukan nanti kumaha nikmat ti pangeran urang ditahan-tahan entak makruh hukumna. Penyakit eta jadi naon jadi naon sing ngompol teh batu eta jadi naon penyakit ngaranna teh kencing batu cek baheula naon ayeuna bahasana teh naon lah eta lah kencing batu eta nyerina bedul tahan eta teh di antara efek kencing batu teh ku akibat naon sok nahan kana naon ngompol ulah ditahan gitu halus nama maksudnya ulah ditahan teh kan berarti cer di mana wae lain jika budak cer ngandur bari aya pan kamari geus dibahas tata cara kaifiah ngompol nu bener ya hitut nu bener begitu aya kamari aya adab-adabana ini mah batur keur dahar pret ulah eta baheula mah keur bobogohan keneh pan hayang hitut ge ditahan ena pan ditamwilkeun ka irungna tahakan saindungna weuh loga gitu. Nah, yang baso lah teu urang sekadar baso teh ieu ameuna we diwawalkeun ulah. Akhirnya jadi kadalapan syarat salatnya wajtinabul mubtilah. Mesti jama kudu ngajauhan kana perkara-perkara anu matak ngabatalkeun kana salat. Naon wae nya seueun ke kapayun aya perkara hal-hal ngabatalkeun kana salat. Insyaallah bakal kabahasnya termasuk rukun jeung pambatalan salat. Nah, ya mesti kita undingan. Wal ilmu bi fardiyatiha wajtinabul mubtilat mesti kita apa. Sabre kumaha jalma bisa ngajaga ngamomole kana sesuatu perkara lamun urang teu apa. Jadi apalna urang kana hiji perkara teh matak nimbulkeun sebuah naon? Sebuah nilai anu sangat luar biasa gitu. Jalma moal mungkin bisa ngajaga kana hiji perkara eta teh matak ngabatalkeun lamun urang teu apa gitu. Lamun urang teu apa justru berarti kudu naon? Kudu apa? Sabab ku apal eta pasti urang bakal ngajauhan. Seperti anak urang lah ngadu ka hade eta untuk ulah naon? Ulah ka koralan. Nah kumaha? Sabab lamun teh madu ka koralan pasti bakal goreng gitu. Yang rek masang keramik gitu. Ku adukan udah ka hade. Eta teh mata kabatalkeun kana naonna? Kana adukna sabab katumpangan ku perkara mata kabatal. Atuh moal bener ke masang naonna? Masang keramikna gegerenyulan gitu. Moal kapasang moal bener hardina. Ya teh beda meureun gitu. Namun rupaning pagawean kurang dilakukan namun tidak sesuai dengan keharusannya ya akan terjadi seperti halnya itu. Jadi proses itu secara lahiriah moal ngabohongan karena hasil. Ketika proses anu dilakukan halus, kesikna bener diayakna ku ayakan lemes, semena sesuai jeung aturan anu dinaon, anu biasa dikanyahokeun ku urang, maka insyaallah ketika diproses hal itu, wah aduk surga, surga popol itu betah dipakai naon teh, masang keramik teh. Kenapa? Karena sesuai dengan aturan anu aya. Maka hasil lagi seperti itu.
ayo mun adukna salah-salah geusikna geusik pangayakan dipake naon masang keramik ya kalah dibabetkeun meureun gitu. Atau ibadah urang sadayana tangtos utami dina salat lamun teh masih aya pangbatalan salat ya otomatis mata kabatalkeun kana salat. Karena kieu ya dina salat urang sadayana di samping urang hayang sah mesti nu jadi udagan urang jadi motivasi urang hayang makbul ya. Di samping makbulna salat teh hayang makjur. Maka kondisi rukun dohir gitu, non rukun dohir pagawean gitu, pagawean dohir, pagawean hate itu mesti kudu naon saimbang tina keur salat. Maka di samping urang hayang sah berarti sah teu sah hiji perkara aya mekanisme aya aturanana disebut naon fikih gitu. Kedua hayang makbul gitu, tangtos hayang makbulna hiji pagawean teh mun dina salat tangtos di aya fikih anu ngatur kana urusan naon kana urusan salat termasuk gitu. Di samping urang hayang makbul salat nu dipigawe ku urang teh urang ugi hayang naon makjur hayang diganjar tangtos nage mesti adab-adaban dina salat tangtos sudah diange maka termasuk dina syarat, dina rukun sholat itu mempunyai nilai-nilai filosofi yang sangat luar biasa pekerjaan-pekerjaan sholat itu sehingga lamun teh ama gitu ku urang dinawan diadopsi dina hirup jeung kahirupan urang pagawean sholat ku urang dipake karena pagawean-pagawean luar biasa maka cek bari bahasa sok aya jalma nyebatkeun sing bisa sholat di luar naon sholat artinya naon nah iya jalma mampu mengekspresikan tina makna sholat itu dipakai karena kehidupan gitu. Maka keislaman ini akan hadir ke naon jadi keihsanan ketika yaitu dipakai gitu. Rukun agama man tilu kan iman Islam ihsan gitu. Jadi kesimpulan beres teh syarat salat nomor kagenep syarat salat teh mesti jalma kudu apal karena farduna salat. Sabab ku apal mesti pasti bakal bisa tercegah tina hal-hal anu matak bisa ngabatalkeun kana salat. Katujuh ulah nekadkeun kana hiji fardu ditekadkeun kana naon? Sunat. Contoh berarti mana takbiratul ihram itu kan fardu rukun salat gitu kudu dinaonkeun ditekadkeun kurang itu kana naon kana sunat nah eta teh ya batal. Artinya ya dilakukan teh supaya jangan disebutkeun pikeun jalma nu awam. Sabab lamun teu kitu nah hese urang pikeun ngabedakeun misah-misahkeun mana fardu gitu ya, mana pasunatan gitu, mana pangbatalan. Maka dengan ayana konsep seperti hal ini musonif memberikan sebuah pandangan-pandangan supaya gampang dicerna gitu. Jadi hal ini ngabantu jang urang supaya jang misahkeun mana fardu salat, mana rukun, mana syarat salat, mana pangbatalan salat. Maka sengaja musonif dina hal ieu yaitu misah-misahkeun khususnya jang urang anu awam dina hal ieu supaya gampang dicerna. Jadi apa? Oh syarat salat ieu aya 8. Gitu. Kayak aya di rukun salat. Nah hanya dipisah-pisah gitu supaya naon? Gampang dicerna. Nah, wajtanibul mubtilat nomor ke-8 mesti jalma kedah ngajauhan karena pangbatalan sholat. Jadi kudu ngajauhan bahasana. Jadi ai ku bahasa jauh kan deket oge ulah komo lamun teh mah dilakukeun. Jadi wajtanibul mubtil mesti jalma kudu ngajauhan. Artinya ulah ngadeuketan gitu. Maka sesuatu perkara anu berpotensi kana ngadeukeutkeun batalna salat, mesti eta kudu dihindari. Ngan eta bisa dilakukeun teh ketika urang apal. Meureun gitu. Itu apa mah rek kumaha bisa urang. Gitu nganyahokeun eta teh maka tak kabatalkeun. Joreng gitu.
urang teu apalnya mau bisa jalma gitu memelihara kana hal eta lamun teu apa maka kuncina mesti kudu naon kudu apa ya insyaallah mudah-mudahan urang dipaparin ilmu wallah taala anu manfaat amin ya Allah gitu lah semangat bila ya bertarasan ya terus ngobrol kayak pernah sholat di awal balik anu kalewat sami rencangan ge terus di kodona teh berjamaah biasa karena pi kudu mun parit wae katuna naon masalah qada mah gitu kamu lamun datang geus akur misalkan urang naon santragan misalkan urang obrol gitu tuluy we misalkan akur jeung urang atuh nah supaya ya urang berjamaahkeun jeung urang qadona teu jadi masalah qadona jadi masalah ngan panginten kedah dina tempat anu naon khusus tentunya gitu ulah dina tempat nu umum artina umum teh dina ulah dina waktu posisina misalkan batur berjamaah urang ngodoan gitu diriweuh gitu ieu kudu boga waktu jeung tempat anu khusus gitu dina hal eta mah lalu kumaha saya mah munfarid masalah kenapa kudu munfarid karena posisinya kan pasti berbeda dina nisbatna kayak gitu ayana meunang diberjamaahkeun teh nya pikeun ngajaga tadi teh oge jang udag benten pahala tangtosna ge tapi di sisi lain kulantaran ieu bentuk naon qada gitu ai qada teh kade aya anu kedah disegerakeun gitu teu meunang aya nu meunang bahasa dina fikih mah aya nu bisa diengkekeun hartina diengkekeun teh berarti diisukeun bisa santai gitu ngerjakeun teh mana qada anu bisa santai seperti halna anu keuna kana naon kana panguduran salat kan dua hiji poho kadua sare biasa urang sok berjamaah dina hiji waktu mah teu berjamaah misalkeun enggak kapohokeun dararasaan geus ku biasa geus berjamaah salat teh sok berjamaah biasana kitu anu pernah kaalaman gitu nu sering gitu biasa urang geus sok berjamaah kari-kari dina eta waktu mah urang teh berjamaah sehingga kapohokeun gitu asa geus salat teh dan geus biasa sok berjamaah awal waktu gitu ingat tadi teh da urang teh kerja baktinya can salat gitu ingat teh geus naon geus asup asar misalkeun nah maka eta wajib dikodoan tapi eta ditinggalkeun teh karena naon karena udur salat poho teh sabuh ubarna poho malintang teh naon ingat nah mata termasuk udur salat eta tah ngodoan salat lohor nu eta bisa secara santai sabab keuna kana naon kana artina santai teh lain berarti kudu dipagetokeun artina kewe geus radarine gitu nu penting dina waktu eta teu naon dina waktu asar gitu nah waktu asar hari itu dia selalu segera gitu kedua kusabab sare tapi sare anu memang beraturan artinya sare beraturan teh anu can asup waktu sholat teh gitu mau waktu sholat alam pengkendelan naon cangkeng kareke adan kareke komat kareke sarokaat leup teh ka sarean pong we sudang teh asar eta mah berarti ngahaja sarena gitu berarti sare geus waktu geus asup waktu asar eta mah kalalawaran urang eta mah gitu mesti harus disegerakan ketika ingat langsung kudu dinaon bilang kenapa soal teh jaminan kan urang engke aya keneh moal ke urang gitu isuk aya keneh moal isuk urang wallahu alam kan teu apal urang dina hal eta maka dalam hal ini harus disegerakan gitu ketika ingat mesti kudu langsung dikodoan urang gitu tah lamun teh gambaran misalkeun sarena memeh waktu misalkeun jam 11 kasarean sare heula 11 tek udang jam 4 berarti lohor kalewat nah berarti ingat naon asar tah eta mah tiasa alat tarohi tiasa di hartina tenang we gitu hartina tenang teh
itu harus segera dilakukan harita gitu. Kewe asar heula, wiridan heula, beres segala rupa, karawe ngodoan tawa kewe magrib tateuna naon, ngan ulah diisukeun mah tetep gitu. Jadi santai, tarohi di dinya teh, tenang di dinya teh, artinya ulun berarti kudu diang kewe ngulah gitu. Lamun dina harita, tak gambaran seperti hal nanti dina akhir balik gitu, itu kan pasti posisinya pasti mual mungkin akur gitu. Jadi tetap anu halus mah gitu secara naon individu atau ada kewajiban individu gitu kan. Lamun teh dina berjamaah kayak kudu bener sinkron dina hal yang urang gitu. Ya halus ngan ulah ngaganggu ka batur deh, berarti butuh tempat jeung waktu anu naon anu khusus yang urang, misalkan urang duet jeung duaan jeung soulmate dari sorangan makalung sok ieu gitu ya, urang bareng we dah nya halus diberjamaahkeun ya teh naonnya sae gitu, sae diberjamaah gitu ya gitu. Jadi mana Sultan atau Sultan setelah tahunnya posisi itu sholatnya dina posisi dikarenakan cedera, apakah yang atas laku? jalma anu gering misalkan sholat itu kan artinya biqadril imkan kan dina rukun sholat bisa nangtung teh wajib jadi rukun nangtung teh lamun mampu in qadaro. Lamun teu mampu berarti bari diuk. Tuluy enak posisina jalma salat bari naon? Bari diuk dina kursi gitu. Teu jadi masalah teu aya batas waktu. Teu ka teu naon. Ngan lamun teu mampu nangtung tuluy diuk teh eta mah teu sah. Salat fardu kayaknya kade. Paksakeun eta. Hah? Paksakeun. Oh, teu kudu. Misalkan lamun teu mampu nangtung karek sarokat ge moal mampu, lah berarti kena kana naon? Kana kategori teu mampu berarti gitu. Teu kedah dipaksakeun gitu. Atos we dina naon dina kursi gitu, dina kursi ulah maksakeun naon nangtung. Sabab bahasana in qadaro di dinya aya syarat, di dinya inna in syartiyah artinya aya syarat nangtung soteh lamun mampu. Berarti lamun teu mampu naon? Bari dieu. Biar bisa bari diuk bari naon ngagoler dan lain sebagainya ya pelajaran yang urang mun kurang dipakai karena kehidupan maka moal aya hirup anu teu kajawab segala rupa. Maka ketika orang dihadapi dengan sesuatu hal teu mampu memakai jalan A, cari jalan B. Ya, lamun orang ke Jakarta teu bisa make Cipularang, tujuan orang ke Jakarta ya gitu teu bisa Cipularang ditutup lain kalah Cici teangan sugan bisa jalan Jongol gitu. Jongol ditutup, sugan bisa jalan Puncak. Puncak ditutup, jalan Kalangit ngapung. Jadi artinya sholat itu memberikan sebuah motivasi di kehidupan. Jadi kurang kakarek diuji sakit itu biar masalah sakit geus leweh geus ieu teh. Jadi sholat itu memberikannya. Artinya lamun teu mampu gambaran sebenarnya atos gitu. Jadi in qadaro lamun mampu gitu ya. Enak diuk cenah teh teu aya teh sok we sayeuna sasehatna we sasehatna gitu. Lain kala teh salat dikate atau kala dipaksakeun jalma atuh kala ngundang ka madaratan gitu. Karena Islam itu adilun nasiha gitu. Itu naon sok we sayeuna gitu. Terus ada teh Upama misalnya teh lamun saupama imam maca surat langkung panjang gitu surat ari si maca Fatihah leuwih gancang dina pikiran teh sabut nungguan imam beres maca surat tapi panjang teh sok aya pikiran mulai lain contoh teh aduh ora can pareman aduh eta mah pikiran mata ya Tesawios dina hal eta sok aya tong boroning gitu dah gitu sifat manusiawi dina hal mata kurang ti awal gitu kan nembongkeun kana lemahna diri kana hal eta maka ayana rukun ayana syarat salat eta mengajarkan jangan latih karena posisi diri urang dina keur salat tuluy aya seperti halna kitu sabuat urang misalkan imamna panjang maca surat terkadang terlintas pemikiran-pemikiran nyata mah kembali deui ka henteu ari mata kabatalkeun mah teu mata jadi batal ku aya pikiran gitu henteu ngan meureun eta teh mata
lain ngabatalkeun ngaganggu karena kahusuan diri tangtosna ge nya utamina ya misi kudu apa jalma minimal apa kana naon nu dibaca kurang apa kana naon nu didenge kurang gitu seperti ala imam maena panjang nya halus nama apa kana naon nu dibaca ku imam teh ketika urang waladolin amin teh bener-bener gitu ngucapkeun amin teh pan waladolin teh Gusti abdi lain ti lengrengan jalma-jalma nu naon anu sasar cek imam teh meureun mun dilempungkeun mah kieu kan mun dina Fatihah we contoh kecil gitu ghairil maghdubi alaihim waladhdallin abdi sadaya teh mudah-mudahan Gusti abdi sadaya teu kalebet jalma-jalma anu sasar gitu kan cek imam teh maka halus dijawab ku urang amin sing lekoh teh ngajawab amin nya meureun kitu meureun ngadoana ge meureun gitu ya gitu. Tah hal seperti eta ngabatalkeun untuk mata kabatalkeun gitu kan meureun eta teh batak ngurangan kana kahusuan diri gitu coba bari husu mapan sakamari eta mah fadlu ti Allah taala matak teh aya deui nya belajar urang supaya naon gitu supaya teu kitu teh aya meureun hal naon mata kitu teh ngalamun kitu teh meureun teu ngarti urang kana naon nu diucapkeun atawa naon nu didangu ku urang tapi ketika urang posisi ngarti naon nu diucapkeun ku imam nu dibaca ku imam teh urang ngarti eta teh masalah dina teu ngarti ge dilenyepan we ku urang gitu luar biasa ngan ayana hal eta teh tangtos meureun aya sebab nya di antara sebab nu utamana mah naon kudu apal dalam mun apal pasti moal tapi kalah ngeunah ngadengekeun gitu komo imam nu merdu mah cacak imam nu teu merdu ge ari apal kana konsep ayatna mah gitu pasti bakal jadi bahan tapakur gitu jadi batal ayeun teu aya batal mah asal teu ucapkeun we gitu aya sakadar dina pikiran bari nu mah sok inget kana kalakuan asok seuli tapi dina ieu gitu iya asal ulah dieukeun teu naon da eta mah urusan hate eta waktu bisa dipandang ku urang gitu jadi panjang eta mah da urusan manahnya urusan manah gitu ngan kade manah eta kan terkadang gitu jadi naon jadi tekad oge ka urang bisi ku akibat eta batak nekadkeun kana sesuatu perkara anu naon anu teu meunang ditekadkeun seperti halna tadi wala yatakida naon pardon min furudiya sunnatan teh bisa wae ku hal eta urang bisa naon nekadkeun kana sesuatu perkara anu wajib ditekadkeun naon sunat seperti halna gambaran-gambaran eta aya nu matak akibatkeun kana seuri tuluy misalkan aya diri teh gitu ku seuri eta teh karena ngahinakeun kana eta ayat misalkan gitu nya sibut seurina teh eta bisa jadi matak ngabatalkeun tekad nu kitu mah berarti ayat di dinya aya naon ngaranna teh naon teh istihja gitu min ayatillah misalkan aya imam ngajina misalkan teu bener ieu teh ya dulu kurang teh aya perasaan yang serikeun karena ayatna nu dimaksud teh istihja kana ayat eta bisa sok sanajan gitu eta mata kabatalkeun salat gitu tetep kedah dijagi maka di awal urang urang tahu heula ngadoa ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika eta kan supaya ngajaga gitu ngalatih diri supaya bener-bener urang teh keur salat gitu maka urang ucapkeun niat usolli fardhu minimal kan memberikan sebuah respon lisan urang teh rek salat maka naon kudu dipegang ku salat nya sesuatu nu aya dina salat ulah tepikeun ayana pikiran-pikiran ngalayang seperti halnya itu teh karena urang teu konsen dina keur salat berarti urang teh lakuna salat tapi urang di ieu mah teu salat gitu batal teh salat henteu ari ngan meureun dina pahala meureun ieu teu matak ya cumpon ka wajo cumpon nya ieu meureun disebut naon ABT teh asal bebas naon tugas gitu wallahu alam ditampin teu wallahu alam urang bisa menjadikan standar karena naon sah karena makbul karena majurna salat teh urang nu apa gitu artinya sah berarti aya kaifiahna nya aturan-aturan dina naon fikih ya ayeuna urang ditarima teh ya salatnya gitu walau alam urusan ditarima ilmu salat kan urang bisa naon boga standar gitu posisi hayang ditarima salat teh seperti halna ieu gitu dohirna kieu batiniahna kieu yang disebut husu teh pan gitu di antarana makna leutikna mah simpel mah husu teh naon husu teh apa kana naon anu dibaca ku urang gitu
apal kana naon anu dipigawe ku urang. Gitu. Ya, ruku Allahu Akbar. Apa? Kana makna ruku. Ge aya kapayunnya dina rukun salat. Nu bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Naon eta teh maksudna? Maca naon? Da, eta teh matak narik-narik kana kahusuan diri gitu. Kana hadirna hate. Jadi khusus teh pagawe naon nu diucapkeun akur jeung naon jeung hate tausu gitu. Orang belajar hayang tepikeun kadinya. Eta makna secara garis besarna walaupun banyak hal memahami tentang khusyuk. Jadi aya pikiran seperti yang gitu itu mata kabatalkeun mah gitu kan meureun eta teh mata ngurangan kana nilai salat tersebut, pahala tersebut gitu. Sabab nu disebut salat teh ban gitu. Nya hadirna hate urang maksimal bisa ngahadirkeun hate urang. Batal tuh saudara mun buka ge. Henteu nya buru-buru deui inget gitu. Ingat deui urang teh keur salat. Itu mata kabatalkeun asal teu tumiba kana naon pamurtadan gitu. Sabab aya pangbatalan salat teh murtad di antarana. Mana bisa wae kan keur salat urang ngalamun sehingga aya tekad mata timbul kana naon kana murtad gitu. Nek naon murtad ku sahabat patekadan. Seperti tadi misalkan imamna teh misalkan anu suing gitu. Jadi kurang teh aya dina hate teh istihja ngaheureuikeun kana Quran ku peda dibacana ku nu suing imamna teh misalkan. Eta teh bisa jadi murtad batal salat. Ari kitu mah sakadar ngalayang ingat kana kunci, ingat kana pagawean gitu. Sampai balik deui we lah gitu. Anu ulah diucapkeun. Lamun diucapkeun batal berarti aya ucapan salian teh ucapan salat. Gitu naon. Dalam seumpama teu kini kongsi teh aya ditanya heula dari ingat gitu. Maca surat teh gitu. Ya, itu mah manusiawi lah, manusiawi. Ya, itu kembali di karena posisi diri, ya terus semakin untuk belajar dan betul. Kuring pisan eta teh. Gitu. Dina salat pada kabeh segala matak da urang mah ngamaknaan takbir we. Sebenarnya mah Allahu Akbar teh lain Allahu Akbar tapi naon? Allahu Akbar brai kabeh baruka da dina poho nu teu inget poho nyimpen duit jeung budak dina cangcut ge ngadak-ngadak poho inget keur salat mah gitu terkadang mah gitu. Tapi hal eta teu matak ngajandatkeun batal dina kana salat nu pentingnya eueuh teh emut dari khusyuk masalah resta mah eta mah sebuah produk nugrah hati Allah Ta'ala. Jadi kalau orang posisi keruku datang nak khusyuk, nah eta didinya orang sih bisa khusyuk itu. Ngan aya hal-hal anu bisa ngakibatkeun salat kana naon khusyuk. Mana nya iya diantawisna gitu. Ieu kurang keur dipelajari tentang syarat salat, tentang rukun salat, pangbatalan salat. Karena ketika hal ieu benar sesuai dengan porsina, maka insyaallah eta batak ngajantenkeun kana khusyukan. Terus ada Dinu atahiyat awal ya. Pas naik curug kata Brahmana. Ya. Dina tahiyat pas orang ucapkeun dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah illallah ieu teh bimakna wahid gitu. Ya ku anu ge kudu naon kudu riweuh gitu supaya anu kieu kudu riweuh ngan makruh ceuk urang mah makruh eta gitu makruh eta ieu teh kan ngamaknaan naon sebenarnya mah ngamaknaan cenah bahwa filosofina teh Allah teh al hayyul qayyum dat nu hirup nu qayyum kudu teu dikieu ge dah hirup loh. Kan simbol meureun gitu. Ya gua teu naon jang urang mah keun we eta manehanana. Kumaha hukumna makruh ada teh ceuk urang mah gitu makruh. Saena mah ketika diucapkeun asma Allah di dinya ieu digerakkeun. Ieu lain sakadar dina dua kalimat syahadat unggul gitu. At-tahiyatul lillah gitu. Di mana ya asma Allah saya na jadi yakin. Amun kitu semua. Nya halus sama kieu ya, emang kieu gitu. Di awal maksudnya atau ti nya ini kan pas dina teh. Dah. Nya saya na ieu versi urang ya, versi urang. Iraha ngangkatkeun dua
ngangkatkeun curug dina tasyahud ketika orang ngucapkeun naon dua kalimat syahadat dina kalimah illallah asyhadu alla ilaha illallah. Tahan ku ieu jempol posisi nanti gitu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aya teh naon ieu mah dina ieuna ya kieu ge gae ya teh kumaha ge kan nu ieuna ge asyhadu alla ilaha illallah itu supaya teu beurateun ieu mah kieu teh naon mangga we gitu ira aya teh dulu eta bikin katamat gitu bikin katamat gitu batas atahiyat awal bikin baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad cekap segitu Allahu akbar. Ieu tahiyat awal batasna bikin ka mau sholawat bahkan mau sholawat ke keluarga Kanjeng Nabi mah sunat dina tahiyat awal mah tapi dina tahiyat akhir kedah diawas gitu janten rukun gitu. Jadi iraha ngangkat curug ketika ngucapkeun dua kalimat syahadat dina kalimah naon illallah ya, itu kan ajaran gitu orang kayak dina rukun salat itu asyhadu alla ilaha illallah. Itu ngagaduhan makna yang sangat luar biasa. Illallah, hanya Allah, wahdatul mawjud, wahdatul ma'bud, wahdatul matlub, wahdatul maksud. Jadi ingat, ya urang salat teh lain tempokanana tempo itu. Keur tempokanana naon? Tempat sujud ketika illallah saksikeun teh illallah. Tempo itu pencerong urang illallah. Jadi pas ilallah nah kata kumaha mun ti mimiti atahiyatu barokah teu nanaon hayang mah mimiti teu jadi masalah digerakeun gitu nah itu tadi teh efek tina ludo ya teu nanaon sok aya pan teu kieu gitu ya teu nanaon ngan eta teh makruh ceuk urang mah karena ya seperti halna gerak urang atur itu teh nanaon gitu. Lamun digarok ieu batal kabatalkeun kan. Gerak 3 kali tuluy-tuluyan anggota batal. Tapi rek mah teh. Misalkan atelina 1 2 berarti teu kaasup ieu mah. Gerak ieu. Ieu mun atel teh kieu batal teh. Ya gitu. Jadi ngangkat curug teh kong ketika ngucapkeun illallah dina dua kalimat syahadat tapi ka mana ya tapi ka tamat salam gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itu jadi apa gitu dia tadi sok sering ya tapi pun tanya yang model kadang model soramik model tarabyeun gitu kita katawa misalnya udah gareng urang teh tapi geus takbir geus sidak kita terus nah hate teh sok sama barudak dina hate salat tapi salah ya aras sifatan bakal kumaha nah iya konsep ya klasifikasi urang teh tangtos ya urang nu tiasa dina hal ya ieu pelebah hate urang gitu ai jalma geus manteng ka moal kaganggu ku naon hal-hal anu lain di luar Allah Ta'ala tangtos lagi penten di dieu ya klasifikasi jang urang nya wajar seperti hal itu aya gitu kumaha sikap urang lempong we urang mah seperti hal nabi gitu bieu misalkan aya sorangan padahal teh ngaganggu ada teh maka gitu hal tersebut tangtos kembalikeun deui ka diri urang gitu sabab kan itu bukan kehendak urang gitu artinya dina posisi seperti halna kitu ulah kalau dibatalkan orang itu nggak sih kan sakumaha ieu na gitu kesal gini aduh bang di barang amak kita kan hari di jalan teh ulah gitu ngahina bisa kabatal nah lamun teh mah tepikeun kadinya ku aku batal tapi lamun teh mah sakadar niata mah manusiawi meureun pangkat urang nyalah jauh gitu teu naon ngan meureun beulbah di mah terus saya sambil naon belajar tina hal eta saya mau mungkin langsung orang
drastis begitu saja kan. Ini kembali di karena konsep keimanan orang meureun pelebadinya. Sayyidina Umar panti panah gue teu karasa gitu. Karasa teh ketika beres salat gitu. Eta pangkat sahabat. Ngomong atuh kareku seorang budak ya. Tah dina hal ieu jadi pelajaran jangan. Ya lain sakadar dohir tahu tapi belajar mana orang. Ya, ketika sesuatu perkara geus condong kana hiji perkara nu lain itu geus teu aya. Iya gitu. Ai urang cenah kumaha masih kana heukeun ada urang eta mah berarti ada potensi urang yang untuk memperkuat kana hal eta. Kumaha carana nya mungkin harus dijaga hal eta. Gitu carana nya nu mampu urang berarti ulah tepikeun ka kitu deui di mana kitu urang geus nggak keur salat gitu urang teh keur madep apa cenah ngahiung sora heukeun da gitu da kudu kitu meureun waktuna ya gitu jadi teu kudu naon aya hal-hal anu ayana hal eta teh karena mungkin ketidaktahuan teh sehingga jadi suudon ya eta mah tah kabatakeun kan ka dituna ai kitu lempeng we geun we kadar ya cacak gitu ieu merenjang testimoni urang oh berarti urang masih kena kieu salat urang ya kan jang pangkat diri we teu kudu nyalahkeun batur kan semakin introspeksi diri semakin peluang untuk ningkatkeun kana kualitas posisi teh insyaallah di hadapan Allah tangtos lagi batak Allahu Akbar teh kan gitu eta teh simbol kenapa sunat ngangkat leungeun kepasrahan diri jadi geus eueuh deui di luar ti Allah taala geus eueuh deui sora itu geus eueuh deui artina nu aya diri jeung naon jeung ngeboga diri ketika aya sesuatu hal itu mungkin bagian tina naon hal di ujian yang urang cik kumaha lamun posisi kieu oh dengan orang teh kieu nanggapina teh berarti posisi orang masih kena kitu tah kumaha carana hal itu yang terus diperbaiki walaupun nya manusiawi eta mah ngan kahadepan urang geus apal ayeuna sehingga lamun teh mah aya cenderung kana husnudon sehingga kana ngahinakeun batur pan eta teh batak tumiba kana pamurtadan berarti batal salat lamun kitu mah gitu lamun aya kitu jadi naon jadi tumiba kana pamurtadan maka batal salatna gitu maka salat itu sangat luar biasa ayo mak amun geus beres salat keur salat kan sok aya nu makmum terakhir sok moel geuning eta jampeana imaman teu di salat ieu deui bacaan itu entu kendah langsung urang nya teu kudu ya deui cekap dina hate urang jadi imam urang gitu misalkan urang beres ya beres salat itu ngamakmum urang misalkan aya keneh misalkan masbuk urang oge nah misalkan sarokat atau dua rakaat tuluy aya batur ngamakmum ka urang noya cekap urang mah niat jadi imam cukup dina hate tuh kudu niat deui urang balik deui teu kudu tuluy kan gitu dengan sendirina eta mah gitu sendirinya gitu kumaha mun kieu biasa sekalian urang teh salat sunat teu apal teh sok aya urang keur salat sunat gitu tuh jaman nu noel nya tuluy we urang salat sunat batur noel teh sangkaana salat baru geus teu naon tuluy we gitu sok sanajan urang salat sunat berarti engke posisina teh jadi kieu ya urang salat sunat ya batur nyangka ka urang salat fardu noel terus langsung berjamaah tuluykeun ulah ieu ulah kalah robah keun teh da sangkaan manehna mah urang teh fardu urang nya geus selesai teu kudu ieu gitu teu kedah di ieu nah lamun anu ngabejaan misalkan eta mah sunat langsung muparokoh urang gitu eta mah langsung muparokoh pisah tina naon ti imam kumaha noel noel kumaha maksudna fardu tuh ya orang salat sunat ya fardu jadi tuh sangkaan ya fardu terjadi masalah gitu tesawios gitu sabab ku teu apal teh gitu apa ku cai pun pas noel aya nu ngabejaan eta mah salat sunat geus ulah muparokoh ka dituna jadi pisah urang ti imam teu jadi muparokoh teh pisah gitu sakeun aya ngabejaan eta mah salat sunat langsung urangna niat muparokoh teu kudu pinah geus di dinya ngan pisah langsung itu leuikeun ngan hate niat muparokoh teu ngamakmum muparokoh teh itu pisah ti imam gitu itu sok aya teh sok aya kejadian gitu
Ji, hukumna kumaha lamun ngaganggu anu keur salat. Ya. Haram itu. Haram teh beunang. Pagawean. Salat kan jadi kade. Jalma itu. Ayana ya, berarti aya naon? Karena naon istihja, karena pagawean anu mulia eta teh kan dilarang. Sehingga lamun teh jalma batal ku akibat eta, maka urang kabawa dosa. Haram hukumna. Tong boroning gitu perkara anu sunat gitu. Perkara anu sunat, anu tong sunat lah, alus teuing sunat anu mubah gitu. Tadi Bang guys, malah yutimul wujub ila bihi bahwa wajibun. Atau akur kali balikeun wae. Itu kan kaidah usul fikih seperti itu. Perkara anu nyampurnakeun kana kewajiban, maka eta perkara jadi wajib hukumna. Boga jam, lamun kira-kira ieu jam nu matak nyampurnakeun kana apal asupana waktu sholat, maka wajib hukumna boga jam. Sabab ku jam urang disampurna naon sholat. Atau akur sesuatu perkara nu ngaruksa kana naon, kana kewajiban, maka eta haram. Patokan lalawanan wajib eta naon? Haram. Gitu. Haram hukumna. Mun jalma anu kumaha hukumna ngaganggu kana naon? Teu ngaganggu kitu, jalma ngalewat ke kapayun gitu. Eta mesti kudu dihalangan ku urang. Hareupeun urang, hareupeun ieu misalkeun teh salat urang teu make sajadah ayeuna mah kan. Mesti kudu dihalangan. Ditonyok terus anu ulah jeung nafsu. Batal atuh ini. Gitu. Lamun teh mah saukuran urang sujud ngaliwat misalkan di dieu teh ya mah eta teh perkara anu mubah atuh komo ye ngahaja misalkeun nang ning ning nang batal sehingga mah jalma batal ku eta naon gitu eta mah batalkeun ayana kitu teh karena istihja. Kenapa istihja jalma? Karena yaitu siji faktorna nyata aya teh mungkin kana ngahinakeun kana nyapelekeun ku ayana hal eta nu tubiba kana naon Pak paharaman itu menang haram hukumna ngaganggu kana salat kaum termasuk meureun eta baturan saha setan itu masuk setan jadi sugan tahu ngiteh jadi mun aya di Cidewe seperti di salat Jumat ya kan Jumatan di luar ya kondisi pada malam kalau misalkan kumaha anu katinggalan khutbahna katinggalan kadang seueur di luar ya nyala lantai masuk ke pas komat kadang sampai ke jadi imam makmum masbuk di jamaah kumaha kalau hiji katinggalan khutbah kita bagian khutbah salat zuhur terus nyantai ketika jadi makmum masbuk di Jumat. Teu naon sah Jumatanana mah gitu. Ngan mungkin dina pahala etana urang aya nu kurang gitu. Teu naon misalkan komo lamun teh mah posisina urang keur madarat keur di luar gitu, lain dihaja gitu. Ari dihaja mah eta termasuk kana ngurangan kana pahala. Eta teh pan dina khutbah teh sebagian ulama khutbah dua teh merupakeun gaganti dina 2 rakaat salat. Kenapa dina Jumat 2 rakaat? Karena 2 rakaat deui kana naon salat. Itu sebagian karena ya hadis seperti itu. Terus posisi urang teu sawi pasti masalah gitu. Sebab komo kekayaan madarat urang teu ya. Penting mah urang ngilu berjamaah dina salat gitu. Teu sawi gitu. Ngan lamun teh mah dina raraga tadi teh misalkan karena leha-leha hare-hare cuek ya mungkin itu lebih karena pahala nah itu mah berarti karena leha-lehana urang gitu tetap dari posisi ieu mah sah mah ngitung kana sah mah sah kan urusanana qabul jeung majurna walau alam dina hal eta mah gitu minimal diri boga standar kaduana urusan eta mah urusan pangeran matak lain ngan sakadar dohir unggul dina non rupaning pagawean ibadah teh termasuk batina ngan merenjang pangkat urang posisi urang da urang masih keneh kan keur ngeureuyeuh nikreuh gitu hayang kadinya nya mudah-mudahan insyaallah jadi sah teh Jumatana sah
posisi seperti hal gitu. Nah, itunya cekapnya lewatlah hadis sungitunya masalah. Wallahu a'lam bihaqqiqatil. Para sepuh Bapak Ibu wargi sadayana sakitu benten tiasa didugikeun insyaallah benten ke malam salah sabayun mah mun aya kesempatan urang saya urang ngabahas bab saum awalanana insyaallah. Syarat salat beres dah gitu kantun urang belajar salit-salit gitu ngagunakeun ngamaksimalkeun ngamanfaatkeun harapan mudah-mudahan sholat urang tinemu sareng kana kasampurnaan ya dapat nya kita keur belajar bertahap urang ayeuna keur karek beres syarat sholat gitu mudah-mudahan sedikit demi sedikit ya dengan sendirinya gitu dengan sendirinya kita akan bisa merasakan apa yang kurang dilakukan gitu insya Allah. Itu beres eta rukun syarat insyaallah ke urang ngacelok heula kana bab saum tandanya urang alhamdulillah beden kamari nisfu berarti terus aya dina pertengahan Sa'ban kirang langkung benten 2 mingguan kirang urang bade menyambut sasi Ramadan dina bab saum ya terkadang hal-hal berkaitan dengan saum utamina rukun-rukunan ke urang sami-sami bahas urang non ngaloncat lah kana bab saumnya orang biasa saum pun sok istirahat lah lain gitu istirahat lah dah pakai taraweh untuk taraweh mudah-mudahan lah kondisi maksimal lah orang ngereyeh ini mah datos gitu mudah-mudahan gitu ya pada ini nah gitu pada sepuhnya ya, insyaallah ya orang ngadu awe mudah-mudahan tos kondusif sanes kanten gitu nya. Nah kita juga piatur orang sami ngadua baik anu makawasa mudah-mudahan naon didugikeun sae eta yakin dongkap tina agama kahilapan kakirangan tama yakin dongkap tina kabodohan diri pribadi hapunten anu saageng-agengna mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa tabi nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan maqbulan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fi min ghairi daurin wa la ta'bin wa la masyaqqatin minna ya Allah. Allahumma rabbin fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbat lana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'limi yang tarzuqana wasi'a wa tarzuqal amana rabbana ta'lamu sirrana wa alaniyatana ya Allah faqbal ma'diratana wa ta'lamu an hawaijina fa'tina su'alana wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dunubana ya Allah ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi bil mustafa bil maqasidana wal bil lana ya wasi'a karami huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli minal awali muhtai maulaya salli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kulli sallallahu